Parah nanya barudak teh. Ararungkut kita tadi. Aing geus puguh ti di jam 6 nyaruan manehna. Kamarana. Acil euweuh, si Buncir euweuh. Karno Sandi areuweuh kamarana. Kos sorangan kieu rek nya. Enak aing tah. Berkat dia. Duh. Aduh, di marana nya barudak teh euy. Aing kudu neangan ka mana dia tuh euy, ieu geus kieu euy. Acil areuweuh si Buncir komo. Duh, sugan plak teh gula ah. Aduh, kamana si PN nya areuweuh ki sinarieun budak teh. Di pos sugan budak teh ya. Ah, sugan we aya di pos. Tangkeun ya. Sugan we menang babaturan di pos. Aing ka pos ah. Sir ka mana, Bro? Aing arek ka pos ieu neangan si PN. Puguh aing ge bingung geus di pos ya mah. Aing arek ka pos puguh neangan si PN. Cuman aing jeung sia si PN. Aing ge tadi sorangan sih mah di pos. Aing ge neangan barudak euweuh, cuman aing jeung sararia sih mah. Acil nu si Acil euweuh. Henteu, aing ge ti isuk teu nenjo mehna. Kamarana. Tang ah, Nah, ayo. botingnya di pasir. Ayo sugan we Ayo, ayo. kapanggih si PN. Ayo. Lembur apa kebon kita mah ka jarempling ieu areuweuh ieu mah. Tempat mati sugan ieu mah moal. Areuweuh kan dah. Sudah ayo. Jangan. Ya, apa ge meuni rareke ge lembur rareke. Ih, jalan rempling rarasan. Kumaha deui ya dengan barudak. Kesel aing kacatin bulan. Ya. Dah, jangan kemana ya? Dengan sorangan. Ya, sorangan tak tadi aing di ngadaragoan. Sugan jeung si Acil ka mana tuh? Mun aing jeung Saria. Oh, aing ge tadi di garungan sorangan sia mah. Sugan aing barudak di dieu, aing kapanggih jeung budak ieu tah. Oh, ari sugan teh si PN di dieu si Sandi. Manehna ge neangan tadi. Aing ngadagoan sama. Kemana nya? Resel aing ngadagoan. Teuing aing ka mana? Mending hayu dah urang teangan dah. Teangan barudak hayu pengen ge. Barudak. Awe ka di jalan hayu dah. Sugan we kaparang di jalan saha we lah geus di jalan. Hayu. Dah ka siap ya dah. Ronda we urang teh atuh heuh. Ayo. Ayo, siap dah. Kapanggih saha teh lah geus di jalan mah. Eh, jalan geus kayaknya. Udah, jangan barudak yuk. Ka mana? Pasir ayo. Eh, bro. Eh, mana ya teh? Keliling di mana ya? Didinya tuh teh handap muter we. Muter. Soal koko aing. Sulit, bro. Ieu aing keur Bisa, Cil, bisa. Acil di ditu di luhur. Wah, ah ku aing teh angkung Oh, aing teh tadi ngadagoan. Tadi di luhur main aing cing. Tah, jare ah. Oh, aing neangan. Si Buncir apa si Buncir? ML. Aduh, euy. Jika kemarin ML ya budak. Nya Pas sama. Si PN, nenjo teh si PN. Sperma euweuh meureun. Euweuh nya. Cek balik main mangke balik. Geus lah daripada araruh mah aing mending jual jaket yo. Jaket naon sih anu kitu? Kulit, Pak. Kulit. Kulit bae. Gitu mah. Anjing bau. Kulit, nying. Bau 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 bau. Gitu mah. Ya. Geus sami. Keliling ka mana ya? Keliling ka mana? Ayo urang keliling tang. Keliling. Cil, barudak ka mana nanya? Jauh aing tidak tadi neangan kudu ge. Aduh wis ya, di turun di harana. Eh. Pokokna kapanggih ku aing ditakol tah tanggurap si Abu teh dibeuleuh ku aing neangan dulu. Udah awalnya. Ayo. Panggil ka di mana barudak lah. Terus di mana? Yan. Di WC tah aing nyeri beuteung. Salah sama. Siapa aing nahan nyeri teh tadi. Kemerdekaan. Ayo kalau lah. Eh, Jang, kumarana teh? Ya, iya. Sabar lah tadi jeung Si Cil mah Cil. Carekan lu. Ih, aing Pos mah. areuweuh sorangan aing. Pantesan gua aing teh angan tadi eueuh nya. Oh, gitu, Aing mah. ngadagoan di ditu mah siling ngadagoan. Modal ieu geus modal. Modal. Di beuteung Aya aing. budak hiji geus modal. Geus mah gandeng. Aing mah tak nereangan saria rek ngajual jaket misalkan. Anjing. Coba duit aing jaket Dak, dak. gitu. Kulit, Wak. Kulit tuh, kulit. Kulit bagus. Aing tak neang si geng rek ngajual jaket. Jaket naon? Oh, jaket kulit tah merek nanti Arbus. Nya jaket kulit juga gitu. Ayan sia tuh. Ah, tadi nyangan Tambahan gitu mah. Waduh anjing. Eh, siap langsung gitu gigi laku kawan namanya. Ah, teu percaya aing. Ambuan sia teu percaya mah. Geus aing geus geus rek ngajual jaket ya mah. Yes. Si wani bara duit di jaket barudak kalau didenge. Embung aing embung ih geuleuh bau. Aing 20 ge moal wani. Iya we ngajual jaket. Teu mikir. Jaket Itu urang ronda we ti tadi heuh. Daripada Nyanyi sih gardu. Mikir. Ya eta mah kebagian itu mah. Heeh, moal. Mah kebagian moal. Aing menang geus bang balik. Mata si temuk nyangan sia Oh, tadi. geus we nama kieu coba Cir ajaran lah Cir. Ah, iya Duit rek mah yeuh. Ajaran lah we ajaran Iya, gampang. iya, Mun cocok mah ku aing dibayaran dah. Aduh, buka bere bere ngajaran. Kawen kieu nyeng ieu. Ade kawen mah emang ge. Kunaon Cir? Berat amat itu jaketnya. Ari sia kunaon. Anu bener teh teh Cir borat. Ajaran ku sia. Oh. Ah. Yakin sia ayo. Ngelek sia mah Sia, cara maksud sia nu ngelek apa kumaha teh? Ku aing ngampang tuh. Sia eta mah jaket perang eta nya. Bau rai. Sabaraha bulan Coba aing nanya can heula. diseuseuh. Nanya aing. Gelo ieu dakina anjing. Gelo. Sia tah dakina. Geus we mah daripada dikitu di kieu aing di temah pusing geus wani bara duit eta mah. Sing geus kieu wani bara duit. Aing jalannya Kemana teh? Naon aing? Nyandung, aing anak nyandung. Geus mah kumaha ning? Aing keur bisa kedeung. Kadang ngajual jaket, kadang jaket kulit ye. Pantun bara. Lumayan anjing udun. Pan sia teu laku we kawe ke jaket ieu. Barter we tuh. Jeung naon? Geus kenal aing ya. Ini sih, Bu. Aduh, aing senal. Aduh, kumaha bray? Kumaha ieu? Yeuh. Kitu keurkeun Aing mah meuli mahal eta. eta. Sia anjing senal kieu eta Tah jaket teh kulit. sebelah dieu Cir sebelah Tah, dieu. jauh jeung harga diri sia ge. Ajaran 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 ajaran. Aing alusan kena aing. Ajaran heula gampang. Naon nu kieu mah senal santri. Ajaran lah, ajaran ajaran. Tah, nu puguh senal cocok jeung lebaranna wa. Alus tah jeung eta mah lah ka sawah mah. Kuburat kitu nu hungku balik ti sawah sugan sia mah. Eh, maksudna Wah, naon ieu? aing. Senal mahal ieu. Kumaha Setelah daripada lieur we aing geus deal lah, deal dah. Ya ya, Oh, dah, yo. aing baliknya keren. Oh, wayahna tuh aing di bawah, bro. Tah sebelah Balik, hewang balik, jeung balik. si Ali sebelah hewang. Sebelah hewang nih sebelah. Oh, siapa buka jaket reun. Oh, iya, ieu tah sing labuh tah, ieu sing labuh. Itu eta dah. Eta Terus deal lah, deal, deal. Deal ya. Deal, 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 deal. Karena bola dah ulah kabalik dah. Ka mana ka ditu ka Aing ditu. menang nu kieu tuh. Wae deal lah. Kaluhur dah aing lah, kaluhur dah. Jaket. Nya. Nih. Alah, laku sia kawe tah. Kade jalan. Naon tuh itu? Waduh, eta naon? Kesal Kapos lah, kapos lah. Ayo lah, kapos. Kapos. Ngejot di pos lah. Oh. Udah, ayo diuk lah. Nyantai lah di pos, nyantai, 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 nyantai. Sare heula aing ah. Oh, kumaha lah eta? Turun lah ieu tah kalau tah. Naon tuh aing ngadaguan ngajual jaket ah. Sebagian moal pan. Nyantai kieu lah. Iya. Jaket butut itu tawarkeun. Astagfirullahaladzim. Aduh dah kemarin dah. Yuk barudak teh. Ngeng. Oi, dah. Sare. Wah, aing hasil tuh. Sia. Eta sia. Kenapa lampu aing? Ih, geuleuh sendal butut. Sia mah geus kieu ieu naik tuh. Tuh teh nyo. Aduh. Untung aing nya. Lain untung aduh Rugi tuh bangsat men. Ah! Astagfirullahaladzim. Tah aing keuntungan mah. Rokok sabatang. Ih, Lumayan ini seberma teh. Kira-kira pendapat sia kumaha ieu? Tuker jeung ieu jaket kulit. Alusan sendal aing tuh. Meureun we jeung sendal ieu mah tuh jauh. Aing dek kene jeung ieu da tukerna tah. Ah, semang ngomong ge saririk aing Anjing, gila, aing mah sepot. Iya nah. Sia jeung eta atuh teh. Sia mendingan kena jeung eta tuh gelos. Aing ge bingung sia mah tadi aing diulahkeun aing pan maena ke hayang wae. Sia, aing mah kieu sia. Kali lieur sia mah. Cek aing mah sia pasti sirik aing menang keuntungan. Lain sirik atuh uyuhan we ditukur ka nu kieu mah aduh aing mah. Jong si menang jong ah. Tapi geus da aing dipikir-pikir we atuh. Aing goblok, ditukurkeun deui. Si mah dilieur atuh. Alus kana jaket sia jeung ge. Heuh, cek urang mah. Heuh emang agak dipikir-pikir aing asa kali lieur gitu. Heuh sia mah. Coba geus calangap deh tuh. Euseum. Sia mah itu mah keuntungan, sia karugian. Jaket sia calangap kieu teh. Wah, jaket aing ka abahna ge wa, poe kawena ge. Weuh, kieu pokona. Heuh nya. Ade kawena mah ngan eta. Iya, wa. Dakina doang wa, daki eta. Cek aing mending tukurkeun deui lah. Anterin anterin anter ah. Bae anter bae. Wah, ayo siap. Jangan tabak aing dibak, aing dibak. Ayo bawa tah, jingjing tah. Tadi mana ada kahanap, aing di belah mana? Bandingkan kada ieu sama jaket gitu. Sendal model naon. Ayo dah. Itu urang sobrolkeun eta sia, kos mah rada kauntungan. Ke di itu dah ngomongna. Kos berat ieu jaket-jaket. Naon? Bukan di sendal sia. Eueuh. Ri aing. Tapi kauntungan cek aing mah. Hah? Jadi teu boga sabaraha. Heuh urang diukur dia dah. Cicing cek aing mah. Geus diukur. Berat lah di dia dah. Sia kali dicak kotok. Heuh aing ge power ya aduh. Tapi sia kauntungan sia cek aing aya. Heuh aing jaket. Sia sia geus butut tinganan. Tapi heuh sih ieu. Kumaha ge nya ku aing jual deui sugan. Jual deui atuh jual jual deui. Tapi mun aya leuwihna meuli udud jeung aing atuh. Jual deui mah. Heuh jual deui, meuli sendal sakieu wae eureun sia. Heuh aing beulikeun sendal nu alus. Heuh nu anyar. Ieu ning nu gelo teh tah. Aing pasti ka pos ya. Anjing deh. Adenya cek aing. Pan di dieu wae. Tah ieu teh. Jual deui. Kauntunganna sesana jeung meuli rokok. Sia sendal kabeuli. Cer, Hei. aing Naon ieu teh? Hilikeun aing ah. Naon ieu teh? Aing cek barudak ge merasa karugian aing nya teh sendal kieu. Gelo sugan pan tadi geus deal di dinya ge daek. Eh anak ge. Tuh, sia dengekeun tuh. Aduh lah seru kena ieu. Oh, ayo terus. Oke, siap lah. Ayo dinya ayo. Kedom tuh aing minum berat ningan ku kolot dah. Itu ayo. Ku kolot pan aing dak ngorakan yang meureun. Ku sia we bae ku sia ayo. Heula hari kitu mah kieu cir. Pan eta sendal teh kumaha nya? Emang tadi mainna resepeun. Teuing kumaha aing ge eta. Eh, pan urangna tadi Geus deal nya. Heeh. Manehna nu hayangeun. Aing sebenarnya ieu era ngomong kumaha ieu. Ah, ieu mah. Geus we aing mah pokona mung nyaho aing ah. Tukerkeun deui ah. Mainna hayangeun dituker deui. Rek kumaha ieu? Ih, aing Geus deal ya, Cil. Baik di COD-keun deui tadi mah. Geus aing mung nyaho aing tukerkeun deui ah. Ah, aing geus deal sia tuh. Geus deal meureun mah. Corona bantuan aing si Ucir ti kidul. Banding jeung ieu. Eh, tenang Aduh, ieu mah aing. Pan lain Pan kahayang. lain Lain masalah kitu, wa. Tenang. Santai, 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 Tenang santai. dia. Enak Sia gitu. njak dikotok nih cir tadi ge Heuh ya. aing teh kacugak ti kotok. Anak setengah Tuh, gara-gara sia dibarterkeun sendal aing aing kacugak ti kotok. Kaledeh ya aing. Anjing 14 jahitan teh mah. Ih, sia mah. Mantap. Ah, aing lieur aing. Enak, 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 enak. Anak aing teu bisa kumaha nya, aing cuma hayang jadi di tengah lah, aing ngabereskeun gitu. Pan tadi saya ngajakan tuker. Sendal jeung eta tah, jaket Sia nu kulit lah. maksa sia nu. Manehna bos nu maksa. Ayeuna kieu cir, mainna hayang ditukerkeun deui. Wah, tuh panan geus deal waduh dibalik letah ieu mah ye. Nya Cil ho. Dengekeun pan ieu teh si teh jaket nu harina, harina mah nyaaheun. Oh, geus aing kitu mah. Tebus dewe dia meuli ieu minta duit jeung meuli udud aing. Anjir sia teh. Sia ge teu mere duit ka aing. Kahayang saha? Pan geus deal kan. Geus aing minta we jeung meuli udud. Bung aing sia teu keung lin ka aing. Eh, aing teu ngaruh sia jangkung aing. Centang mung Geus sia. centang mung. Eh, maksudna ya naon? Naon nah. Antem ulah didengi mu. Geus aing di dieu aing mah antem. Cek aing mah. Ah, sikat ulah. Tong dibenyeng salempak aing. Tahan mo, tahan mo, tahan, tahan. Awas ada cekelan. Hantu mo eh, hantu. Awas ada cekelan. Barudak euy. Ieu teh pan babaturan keneh. Era aduh. Hantem mo, hantem, hantem. Sia nu nawarkeun. Aing mah teu ngarti. Lah aing teh di ewe eta mah molah. Aing Muncul aing. Awas kecewa aing teh dihantem. Awas sek disabat. Soalnya teh ku budak hantu. Ayo mo. Awas salah nyeng aing nyabet ieu kumaha. Aduh. Lawan, lawan kita. Hantem mo, hantem, hantem mo, hantem mo, hantem mo. Eh, lawan jeung ulah mundur. Ayo, lawan jeung ayo. Anjing, ya. Awas ya aing. Oli siapa aing. Lawan, lawan, Manehna anu salah aing. Yang lap RT. Siapa dia euy? Manehna anu salah aing teh kena dikit-dikit wae. Awas. Eh. Oh, iya tah biasa tadi tuh raribut riweuh ya urang. Tadi nawarkeun jaket ka urang, terus hayang ditukerkeun deui. Kunaon maka ditukerkeun deui atuh? Teu nyaho manehna, urang cuman ieu doang. Anu ngajak ributna saha penghalana? Tuh manehna teu ngarti ieu. Tunggu, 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 tunggu. Tenang, tenang. Ya polisi ya polisi. Anak ieu. Geus, tarik ieu, saya beres teh ieu. Bereskeun heula. Bereskeun, bereskeun. Tarik ya, tarik. Hantem mo, teu ngarti. Awas, awas, angketan. Tenang ge. Wah, hantu mo. Bereskeun, bereskeun. Eta geus hantem mo, hantem mo, hantem mo. Hantem mo, hantem mo. Wah, sia ning nu mamanasna. Tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Cing, cari cing, cari cing, cari cing. Ieu teh masalahna kunaon masalah tadina. Masalah mah kieu. Pan bukan duit, Ah. jaket tukerkeun. Rek tukerkeun deui. Selama kieu pan urang teu boga duit teh ning jeung Mereka lebaran. jual, tadi mah mereka jual ieu. Mereka jual tadi mah. Kunaon make rek jual keur naon duitna maksudna. Jeung lebaran doh. Lebaran mah ulah dipikiran da lila keneh ieu. Keur meuli rokok meureun pasti. Lain doh pokona Jika mah. nama kitu tadi teh mainnya teh bukan duit. Heeh. Mainannya nya senal, ah resep senal teh gitu. Senal. Oh, Maksudna si Age ulah masalahna si Age kumaha masalah? Hili. Hili jadi tuker, Hili jadi jeung tuker. senal, tuker. jaket eta. Oh. Ku manehna hayangeun ieu deui kurang teh tadi tebus jeung meuli rokok doang. Pan si oge meureunnan teu bayar. Ieu meureunnan si oge. Hantem mo, hantem, hantem, hantem mo. Tenang, tenang, tenang. Ya hang beres teh, hang beres teh ieu. Iya, Anak kudu bereskeun. dibereskeun ya. Anak kumaha secarana ieu arek adil ka dieu apa arek adil ieu ka dieu? Kumaha Ayo carana? urang mah bebas mah. Bebas. Ieu kumaha ieu? Bebas. Ah urang kumaha we mah. Hantem mo, hantem. Nah, tadina kieu mang, ieu kajeun dituker deui. Ah. Cuma mainna ah kumaha nya da barang geus ditukerkeun. Jangan ditebus mainna. Non beri aya duitan lah arek bara duit yang beli rokok gitu. Nah, lamun teu beres ayeuna engke nungtuna dikacau, diribut. Mending ribut. Bereskeun ayeuna. Tah kumaha sasalaman sasalaman. Arek Ayo, kumaha? urang Ayeuna mainna bebas. bukan duit, arek kumaha? Oh, geus lah kajian-kajian lah. Kajeun. Oh, benar. Kajian. Oke, siap pan ieu. Kumaha tuh sia. Ulah. Era, ya atuh sia era atuh sia. Oh, sia, sia, sia. Oh, hantem mo. Iya, ya nu mana sih? Tenang ye. Yo ku aing no. Geus lah. Ya, ayo, ayo atuh. Sip. Kapanggihan di luar, kapanggihan di luar. Ya teh naon, pokokna kudu bereskeun, Bang. Ya teh mah BOG. Kira mah perluan deui beres teh teang deui gitu. Ya pampura kaganggu ya Oh, kesare. gitu, henteu, teu naon. Eta radiona setel tuh Pak RT. Eta sing araraman, eta gila rona. Eta mun. Tinggal kosongkeun ronanya gitu. Oke, siap, siap, Pos siap. kamling pokokna mah. Biar ada rame teh teh setelkeun heula tah. Oh, iya, Geus rada aya gitu jadi. Coba ngadenge. Wah, yakin cakep. Nah, mantap tuh rumah hiburan. Jadi jebling dah gitu. Nantikan video selanjutnya. Jangan lupa like dan komen. Di bawah ini. Cerita ini bersambung, guys. Jangan lupa di subscribe karena subscribe itu gratis. Subrek. Subrek, subrek. Oke.